Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi qad akhrajana ijal fikri li arbabil hija. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mustafa. Asyhadu an la ilaha illallahul malikul huda. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tsumma auhayna Sadaqallahul azim. Pasari ngempelkeun urang sadayana wengi ayeuna teu aya sanes nyuhunkeun didoakeun mudah-mudahan putra putrina sing janten putra putri anu soleh solehat. Ari anak teh kebanggaan jang kolot nama ibu. Loba jelema nikah puluhan tahun teu boga anak teu bangga. Bahkan teu pas sigana seorang wanita kalau perlu pernah mempunyai anak. Pasna awewe ngarasa jadi awewena lamun geus ngasaan ngandung jeung ngalahirkeun asa sampurna jadi awewena teh. Bapak-bapak asa pas mun boga anak lamun lila kawin teu boga anak mah ceuk batur teh majarkeun teh teu bisa nyieun anak. Makana ceurik si nada mah geuning 10 tahun sudah kita berumah tangga namun belum juga mendapatkan putra. Untung salakina bager si nadina. Jangan bersedih, jangan berduka, mohon padanya dalam berdoa. Coba tolong istri cadel awewe kita boga anak mah. Karena kurang bangga ketika tidak mempunyai anak. Maka anak jadi kebanggaan jang indung bapak nak komo lamun anakna bari jadi anak anu cacak-cacak anakna salah ge ku kolot nama sok dibela keneh di pataruman aya nu mabok ditewak ku lurah pan ngamuk teh kolotna teh. Nah sia lurah jeung ngenewak anak aing sagala anak-anak aing nu mabok-mabok anak aing duitna ge duit ti aing nah jeung kebake deui ngamen ditewak sagala cacak-cacak anakna edan dibela keneh ku indung bapana mah. Komo lamun anakna jadi anak anu soleh. Budak soleh mah ibu-ibu bapak-bapak bakal jadi kabagjaan jang kolotna boro-boro di akhirat dunya ge geus karasa. Buktina lamun boga anak soleh pikar sepeun batur maka nyeri inung waktu ngandung jeung ngalahirkeun kasusah bapak waktu ngayuga kagentian ku anak soleh. Ibu ripuh waktu ngandung ripuh teu Bu? Waktu ngandung ibu ripuh. Nah habeut ngandung deui atuh. Apal ti mana Pak Jujun ngandung jeung ngalahirkeun ripuh ngalahirkeun mah komo boro-boro ngaheujeunkeun si eta ngaheujeunkeun anak ngaheujeunkeun si eta ge teu asma pan ripuh bener. Wa wassaynal insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amain. Jaba kudu ngandung jaba ngalahirkeun jaba nyusuan 2 tahun matak darajat ibu-ibu mah diangkat ku Rasulullah 3 kali lipat di atas bapak-bapak. Aya sahabat naros ka Rasul, ya Rasul kada kasab dihormat teh ummuka ka inung maneh. Teras kasa Rasul ummuka ka inung maneh. Teras kasa Rasul ummuka ka inung maneh. Teras kasa Rasul summa abuka terus ka bapa maneh. 3 kali ngaran inung disebut, sakali ngaran bapa disebut. Lain ngalecehkeun bapa teh justru Rasulullah ngangkat derajat awewe nu baheula mah dianggap permainan dan budak nafsu wungkul. Ibu, engkaulah wanita yang mulia. Derajatmu 3 tingkat dibanding ayah. Kau mengandung, melahirkan, mengandung lagi, melahirkan lagi, mengandung lagi, melahirkan lagi seperti anakna. Tuh nya da teu diitung marah laweng atuh ngajina. Hitung kau mengandung, melahirkan, mengandung lagi, melahirkan lagi, mengandung lagi, melahirkan lagi seperti 4. Sabab nu hiji kembar
bagja komo lamun anakna jadi anak anu soleh matak doakeun putra putrina ieu pasaring sing saroleh ngan anak soleh mah teu ujug-ujug tidak simsalabim abrakadabra da Islam lain agama ujug-ujug Islam agama proses matak Islam tersepen ke perkara nu ngimpi seperti judi kan ngimpi judi teh susuganan mudah-mudahan mun dinasib tapi da ieu mah judi tos teu aya di banyarnya teu aya banyar di banyar judi teu aya pokoknya tinggali mun aya keneh jelema tukang judi tempoe tarangna lamun tarangna dekok tukang judi kalau tukang judi mah sok nanyakeun sabelah can nomor nu kaluar 23 gelo aing 22 isukna nanya deui sabaraha nomor nu katular 45 edan aing 44 cenah matak digebugan we tarangna beuki dekok we ka jero kitu ibu bapak kaum muslimin wal muslimat Allah tersepen ka jama nu tukang ngimpi sabab Islam agama proses Islam agama gawe matak Allah nyiptakeun baham hiji nyiptakeun ramo mah 10 hartina rancage gawe kudu leuwih loba tibatan ngomongna sabab lamun urang Pataruma di desa Pataruman jelema tukang ngomong kabeh ciloko mana cilakana aya sampah ngaliwat jelema saurang amit-amit sampah teh kagabah miceun leos ngomong we wungkul datang nu kada bah nah jelema teh pipikiran pisan lain aya tong sampah ayo miceun sampah samarangan leos datang nu kateu meuni bau kieu sampah cing jelema teh gara pipikirannya weh leos 80 jelema ngaliwat nempos sampah ngan ukur bibir wungkul angger sampah nama aya percuma datang we nu kaopat ngaliwat duh sampah dicokot ditunda tah butuh jelema gawe lain jelema nu tukang ngomong wungkul tampolong kaleng belut di talian tong ngomong ganeng belut di talian teu wani ngajak gelut mah anak soleh teu bisa dengan ukur ku ngomong tapi make proses iraha prosesnya anak soleh prosesnya anak soleh dimimitian ti mimiti neangan jodona ti mimiti neangan piinungan budak ti mimiti neangan pibapeun budak sabab lamun jelema gagabah neangan jodoh neangan piinungan budak aya paribasa uyah mah tara teh kaluhur sifat goreng mal turun ti saha teng manuk teng anak beraku kuncungan sifat hadege mal turun ti saha pasti ti inung bapana mata ku Rasulullah dibere petunjuk lamun rek neangan pisalakieun atau pipamajikaneun tempo sagala rupana termasuk keturunanana genetikna sabab genetik teh eta teh turunan teh teureuh teh eta teh matak pangaruh gede terhadap keturunan urang kena gampang kene ngajadikeun anak ajengan jadi ajengan daripada ngajadikeun anak bangsat jadi ajengan gampang kene ngajadikeun bangsat anak bangsat daripada ngajadikeun anak bangsat jadi ajengan tapi teu saeutik teu mustahil anak bangsat jadi ajengan teu mustahil anak ajengan jadi bangsat eta mah kumaha engke pendidikanana tapi teureum kudu aya bapak nanya ka Jujun ari Jujun turunan kiai ti inung kiai wungkul kabeh aki incu aki uyut bawa jangan wareng udah kakek siwur katuncar mabur barapak galang perangkulalang lepleunang hare-hare tapi ka hare-hare aki hare-hare mah ika kulon ika wetan hare-hare we taturunan kuring ti inung mah eta mah kiai kabeh kaluhurna ari ti bapa mah jeger jawara ti bapa mah aki jawara uyut jawara di Garut teh matak lamun Jujun ayeuna aya 2 turunan ti 2 nana gorowok jawara ngaji kiai eta teh aya 2 turunan itu tapi lamun gak boleh ngaji na untongna kiaina eta ti inung eta teh teureuh matak aya paribasa teureuh turunan matak lamun neangan pisalakieun pi pamajikaneun mun hayang anak soleh tempo ulah ieu mah hayang anak soleh sengseong dikawin apa sengseong dongdot atuh pisolekeun bet inungna geus ceprut kumaha anakna hayang anak soleh tukang mabok dijieun bapa budak boro-boro ngurus anak mere turunan alus ke anak bet nginum wae nginum mah haram bungkul ulah gagabah ya teangan fazfar bizatiddin taribat tiada teangan utamakeun nu beragama sabab eta bakal jadi nangtremkeun ka maneh terutama jadi pangaruhan kana turunan ya mun neangan pamajikan meureun anu solihah mah dar dikeureuh geus dikeureuh teh bareuh meureun bakal loba ibadah keur hamil teh teu kudu dititah meureun salat getos sabab inget yen di jero beuteung aya nu dikandung pan geuning kolot baheula mun keur hamil sok aya parancah menempo perkara nu goreng kumaha parancahna teh amit-amit cabang bayi tong saturut-turutna bener teu no sababna beut ngomong kitu dengekeun ibu sabab anu katempo nu kadenge nu karasa ku inung nu keur hamil mangaruhan ka anak nu keur di jero kandunganana tak tong gagabah ieu mah keur nongker hamil hayo nonton si Inul ku tah mau cintaku dikocok-kocok untung budak di jero beuteung teu ngocok oge keur hamil lain pek maca Quran
buka saayat tiap ke salat bismillahirrahmanirrahim shad sadaqallahul azim tutup bada asar bismillahirrahmanirrahim nun sadaqallahul azim tutup ieu mah lain kada nenyok perkara-perkara nu garoreng we geuning sabasading cek and recheck kabar-kabari gosip gospot kasakusuk info selebritis sindang laya sensor pajujun meuni apal kabeh pan uing mah sok ngareret 2 jam setengah mangaruhan tate ka anak bising ke anak borosot lahir tukang ngagosip kena matak lamun budak keur hamil mun keur dikandung teh lobakeun ibadah geuning ku Rasulullah mah dicontohan sok aya ngariung maca Quran 4 bulanan 7 bulanan osok itu di pataruman osok nu bener nu mana Pak Jujun 4 bulan 7 bulan kabeh ge bener komo mun boga duit mah unggal poe alusna mah nah tapi kitu Pak Jujun tina baam kana beuteung boro-boro tina baam inungna tapi kana beuteungna boro-boro anu ngariung di dinya kadenge kana ceulikna nelpon ti pataruman ka Amerika geus kadenge geus tepi komo tina baam inung ka jero beuteung anakna ka jero beuteung anu keur ngandung anakna mata kadenya bu kanu hamil lamun bener hayang anak anu soleh berikan pendidikan sebelum lahir pada anak budak di jero beuteung aya istilah prenatal education pendidikan sebelum lahir oleh karenanya dengungkan ayat suci Al-Qur'an perbanyak ibadah lamun bener anjeun keur boga anak hayang anak anu soleh keur hamil lobakeun ibadah lobakeun maca Quran lobakeun nempo anu hade tutup ti panon tina kagorengan malah mandar aya pangaruh ka anak anu keur dikandung amin ieu mah dahar teu baleng keur hamil teh barang hakan dengan jengkol we jeung peutuy tu borosot teh budak teh bau awak ditanya budak kunaon maneh beut bau awak because I meet in zengkol kadaharana ge kudu nu hade geus hayang anak soleh begitu borosot lamun bener hayang anak soleh bapak kudu geus nago gigireun inung nu keur ngalahirkeun sok aya geuning bapak-bapak mun pamajikan keur ngalahirkeun lain ngadeuketan kaden kabur sok aya nu kitu osok aya bu cing enak jujur nanya ibu lamun keur ngalahirkeun hayang salaki hareupeun ibu aya tadengekeun bapak teu carakeun nyieuna meuni ti rapet-rapet lamun keur nyieuna rapet ibu begitu ngalahirkeun bapak kudu gigireun bere bantuan motivasi pada istri mah tong kapalang sok mama ngaheujeun bapak ngaheujeun pamajikanana salakina pamajikanana salakina pamajikanana borosot salakina borosot gancang ka cai balik ti cai rontok inungna rontok anakna lain inungna ieu mah di Garut mah lain ditungguan borosot nu dirontok teh inungna bari ngaharewas mana 40 peuting deui bet nu kitu patut we nu dipikiran teh keun atuh da eta mah penting nu leuwih penting anakna naon maksud dirontok anakna ngong azanan cepil katuhuna nongong komatan cepil kencana gitu maksudna ulah imah pamajikan keur ngalahirkeun imah bidan kadeun kabur bebeja ka adina ki adi si teteh keur ngalahirkeun amat teu kuat nyaksian soak atau adina nu datang ka imah bidan sajam ti hari tadi datang deui si teteh geus ngalahirkeun meuni gede budak teh sabaraha kilo 4 kilo ari si teteh selamat ngan dijahit sabar jahitan 14 jahitan alas sia gancang ka imah bidan harewaskeun sesakeun jang nu aing 2 jahitan mikirna teh nu kitu we deuketan begitu borosot rontok adanan Pak Jujun da teu bisa adan ge manya urang pataruman teu bisa adzan kirang sae Pak Jujun adan malin ku sorana kalimatna nu hade sora mah tong sok maksakeun bisa adan Madinah pek teu bisa adan Madinah adan Mekah sok teu bisa adan Mekah adan pataruman we kumaha adan Mekah teh nya ke bisa teu adan Mekah ibu bapak bisa teu wakilan we wakilan Allahu Akbar Mekah teu bisa adan Mekah adan pataruman we kumaha adan pataruman wakilan Allahu Akbar Allahu Akbar gitu lain adan pataruman gitu lain kaduhung nitah ngawakilan ari Pak Jujun mah lain kuna naon eta mah Pak Jujun mah ngan ukur nyiniran biasana pan di urang mah masjid gararade nu ngeusian ngan ukur genepan eta mah di ditu ai di dieu mah malpati beda adanan jeung komatan kadang-kadang nu ngeusianna aki-aki wungkul ai budak ngorana ka mana sowot gitu loh
Terus beres di azanan di komatan terus eta budak teh dinaon dibere ngaran. Nya Pajujun atuh pasti budak mah dibere ngaran. Nyangan dina Islam ngaranan teh teu gagabah ceuk Nabi ayyuhsina isbahu lamun hayang anak soleh bere ngaran ge nu alus. Ulah asal-asalan bere ngaran budak teh kena-kena lahirna poe Rebo aranan Ibro. Kena-kena otot leho aranan cep lading lahedong. Kena-kena lahirna asar poe Rebo indungna Jumaah di aranan Sarboah. Lahir subuh poe Ahad jam 5 di aranan Suhadma. Apa Jujun kena-kena orang Sunda di aranan cep entod. Ditanya budak entod bobo sareng saha bapak entod emak. Ari ujang sangaran olan, ari emak keur ka mana keur meuli kasur, yang naon kasur yang bobo olan. Ari neng saja dengan abdi maritna, oh neng ritna, palebadi nengkeun alus palebadi sisi-sisi. Siritna jadi sing alus lah Pak Jujun atuh pirge ngaran meni di kotek tak ngaran mah asal we teu bisa asal-asalan sabab lamun aya nanya what is the name is prayer ngeunah aing ngomong bahasa Inggris hareupeun ini teu balulueun asa bener we cara lohok ke ungut-ungutan padahal aing salah ibu apal teu ka Inggris apa uing mah kuncina ge boga. Tapi si ibu sumpah demi Allah tak sumpah nage di Inggris mah barudak laletik tak barudak laletik umur 5 tahun 6 tahunan 7 tahunan palalinter ngomong bahasa Inggris nate. What is the name? Apa arti sebuah nama? Jawab kurang pataruman. The name is prayer. Nama itu adalah doa. Jadi ulah gagabah nyeun ngaran teh sabab ngaran jadi doa. Contoh di Pataruman aya budak ngaranna Muhyiddin. Ari Muhyiddin teh tukang ngahirupkeun agama hartina teh 10 jelema ngageroan eta budak dina sapoe Muhyiddin sarwajeng 10 doa tapi ka eta budak dina eta poe mentang sing alus kabaturan eta alus Jujun cai manehna naon ngaranna eta Jujun Junaidi teu si eceun nu nangtung tulah nu make tung bodas aing nyaho sia Jujun Junaidi mah menang tafaul ka mana Jujun tafaul ka hiji sufi besar di Baghdad Syekh Abil Qasim Al-Junaidil Baghdadi. Mudah-mudahan kuring sing soleh sing jadi ulama besar saperos anjeunna amin. Jujun nanti mana Jujun mah bahasa Sunda Junaidi na bahasa Arab tina jundun ditasgir make aya nisbat Junaidiyun hartina teh tentara leutik. Tentara leutik teh hansip matak uing mah teu daftar ka akabri teh sabab yakin moal katarima. Naon sababna? Tah eta para roksang sia teh urang Banyar kaajengan teh teu sopan penek-penek pakai sopan santun atau keajengan mah kirang jangkung gitu. Alhamdulillah we anu penek mah palalinter sabab otak jeung hate deukeut. Nah, gitu. Oh jadi Pak Jujun ngaran teh kudu sae wajib. Pak Jujun mun kitu mah abdi mah bade tina Quran jenengan putra teh taroskan ka kiai seueur ustaz seueur kiai di dieu fasalu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Tanyakeun ka ahli Nabi Sisala ulah jiga urang kuningan Pak Jujun pun anak patina Quran jenengan anake saceng teh putra teh jenengan anak syaiton. Tina Quran ngan setan. Raina tina Quran saceng raina Muhammad jahannam teu balik masing tina Quran. Da masing tina Quran ge kudu bener kena-kena jadi imam geus 20 tahun di Pataruman ngaranan budak tina Fatihah kabeh. Nu kahiji ngaranna bismillahirrahmanirrahim pangilana Ohim. Nu kadua alhamdulillahirabbil alamin amin. Nu katilu Malik Yaumiddin Udin, nu kaopat Ta'in, nu kalimat Takim, nu kagenep goreng. Dolin, bener gamena teh endol jeung ulin. Ngan aya alusna lamun bapana butuheun kagenepanana teu kudu nataan Ahmad, Engkos, Ikin, Eman, Agus teu kudu sakecap we bapana teh Al-Fatihah. Budak teh ngabring nu ti WC, nu ti dapur, nu ti kamar mandi. Amin. Pak Jujun nami malaikat kenging menang malaikat penjaga surga Ridwan bikin kana kurang cep Ridwan sae malaikat penjaga neraka Malik bikin kana kurang cep Malik alus malaikat tukang nurunkeun wahyu Jibril bikin kana kurang cep Jibril sok aya ngaranan buat Jibril aya pemain Liverpool Jibril Cisse ngan kademun ngaranan budak Jibril ulah dengan ukur di titah dagang melitarasi di Garut budak ngaranna Jibril eta unggal poe ku induna di titah melitarasi we ka warung cek kuing teh itu tukang nurunkeun wahyu jadi melitarasi malaikat pencabut nyawa Israil bikin kana kurang Israil alus teh tuh di Garut aya nu ngaranna Israil maju dagangna tapi ka Jakarta ibrak teh bapana teh gering cek indungna teh susulan si Israil
susulan ke Jakarta datang teh palebah bapana keur geuring ripuh. Alhamdulillah cenah bapak tuh Ijroil geuning datang. Ampun ma, aing can siapa ya ayeuna? Mautna malaikat nu datang pugu anakna. Sing hade nya ngaranan budak teh kade. Geus diberes ngaran budak terus eta budak teh diakikahan. Ceuk urang dieu mah ekah. Matak mun pamajikan keur reuneuh, keur naon cenah? Keur hamil. Keur naon cenah? Keur reuneuh. Siapkeun domana 2, na bet 2 bisi anakna lalaki, mun anakna lalaki domana 2, mun anakna awewe domana hiji. Pajujun hanas nyiapkeun 2 iborosot awewe pencit hiji, nu hiji jual deui. Hese teuing bagikeun daging ngasing walatra, kade ulah jiga kurban zaman ayeuna nu bentet teh panitia. Lain di dieu ieu mah di ditu. Panitia kurban ayeuna mah geuning saha meuni pika sebeleun, pika hulu, pika kanyut beak. Aya pelabang ngabagikeun daging salah. Anu beunghar dikirim daging alus, anu miskin ini huntu loncer tinggal hiji dibere kerewedan. Huntu loncer ngegel kerewedan beletok potong. Kerewedan teh abet barbara huntu loncer nu lolong ge beuntak ku kerewedan mah. Ceuk nu lolong teh kanu bongkok kok non long. Antir ka rumah makan boga duit, boga tungtun nu lolong teh kudu bongkok pesen kadaharan. Anu bongkok hianat lolong ieu cek ku aing dibere eta nu kerewedan nu lolong dahar kerewedan tempo. Lihat cenah euy beakeun atuh tanagana dedegeng eta nu lolong ngadahar kerewedan dedegeng tepikeun ka beunta barang geus beunta na meja makan sagala aya ngamuk nu anyar beunta kanu bongkok-bongkok sia teh khianat geuning ieu anu hipu ge loba gerwak teh nyokot centong sangu digebugkeun kana tongong anu bongkok satakerna bok tepikeun ka ajeg cicin pan keur ngawadul dongengna ge dalahar caranya untungnya orang pasea mana jadi bentak orang jadi ajak atuh sip balik cenah balik geus beres dahar balik 100 meter ti rumah makan eta karamutan keur mejana leubeut ecep nu anyar bentak teh kanu anyar ajak jeg aya naon ta pan geus bentak aya itu cenah naon eta teh cenah ramutan teh karek nyaho maneh karek bentak teh eta teh ramutan teh hayang cenah urang ulah nu batur tah 20.000 cenah maling titah maling daek anu anyar ajak teh teka teh kana tang karamutan ngarawel anu lahir ti kosewan ai koleang teh nget titeureut kana teuneuk garing bongkok deui eta ningali balana bongkok deui nu anyar beuntang ngah kae jeung serikeun aya sajam mah seurina pika piti peureum-peureum panon teh dibeuntakeun rapet deui panon teh lolong deui gambaran tetenya kupur nikmat jelemaana ya geus diakekahan terus eta beungan bedana akekah jeung kurban saeutik ari kurban mah nu dibagikeun teh daging atah ari ekah nu dibagikeunna dagingna asakna alus sama cek para ulama mah lobakeun caina dikuah digule keun bae komo lamun domana peot mah boneka cantik dari India dagingna saeutik caina satima geus beres diakekahan terus budak teh dinaon diparas dicukur osok budak dicukur di dia osok cukur budakna geus dicukur rambutna timbang kira-kira sabaraha gram emas artoskeun pek sodakohkeun ka fakir miskin gitu. Geus beres diakekahan diparas terus dikhitan teh ieu khitan teh bahasa Arab lamun diterjemahkeun mah kurang Banjar kurang Pataruman lalaki ngaranna disu sing tarik ngomongna disu lain disunat disudat gitu sunat urang Sunda mah sok salalah dedengean weskem jadi baskom shock breaker jadi sebleker karburator jadi kabilator septic tank jadi sepi tank cek tentara sekutu teh give me the gun maksudna mah nginjem pistol rek nembak kalapa hejo kadenge kurang Pataruman 2 gun sudat ari sudat teh sodet ari sodet teh sopak ari sopak teh sepit nah anu disudat anu disodet anu disopak hasyafa ari hasyafa teh pamatuk ari pamatuk teh kukulup ari kukulup teh kokocop naon maksudna buat kudu disudat sabab nu ngaran Agus anu dikhitan teh Agus ari Agus teh boga kokocop di mana Agus balik wajib sholat biasana amun memeh sholat sok wudu memeh wudu biasana sok iki teh mejer teh papang papang teh wewes teh ngompol bahasa Sunda mah da leubeut geuningnya tuang nyatu tetegek lelebok lolodok gajablok barang hakan beda jeung bahasa Indonesia ngan hiji we makan kiai sedang makan anjing sedang kucing sedang jadi kiai jeung anjing sarua makan anger we uing mah bangga ku bahasa Sunda teh loba undak usupna bahasa Sunda mah
di kota begitu ka ampangan dibersihan jika bersih luar anak kokocok main nyangkung berarti najis can sampurna bersih najis keneh pek teh wudunya teu sah atuh da aya keneh najis salat komo da wuduna ge teu sah datang we kaidah usul fikih mala yatimul wajib illa bihi fahuwa wajibun tiap-tiap perkara anu bisa nyampurnakeun kana perkara wajib maka hukumna jadi wajib datang we dalil waman aslama falyahtatin sing sakudieu anu ngaku dirina muslim kudu dikhitan disudat, disopat, disodet golomong we helmna werte kahampangan kiih menjer ngompol wewes papang dikuma bersih luarna geus beres geus bersih bersih kacida we pek terus wudu sah wuduna salat sah mata kade jang lalaki mah kade ulah-ulah gagaba kudu dikhitan kabeh awewe we kudu dikhitan sarua awewe ge ibu tos dikhitan da acan ibu bu itu nu deket warung geus dikhitan acan lamun acan beres di daftar ka jujur lamun acan beres di daftar ka jujun ku jujun engke dipangneangankeun anu neuteukna teu harayang teuing uing nu neuteukna mah jaban nini ngan awewe mah urusanana lain jeung najis tapi jeung syahwat awewe nu teu diteuk-teuk bahaya syahwatna bisi leuwih gede tibatan nu diteuk-teuk syahwat anu gede bisa jadi hiperseks bisa jadi ateul gatel teu cukup ku lalaki hiji mata kurangan huntuna diteuk-teuk sarua apal ibu naon anu diteuk-teukna ti awewe apal teu atuh belet kene ngaji tesok ayeuna tuturkeun awewe wungkul nu ngomong bapak-bapak cicing ieu sabab ngaji bab awewe tuturkeun Pak Jujun ari anu diteuk-teuk pok bu ma aing mah teu seuri nitah nuturkeun ari anu diteuk-teuk pok ti awewe anu teu ngomong jadi huntu sia balikan deui awas yo awas ya mun teu ngomong awewe jadi huntu ya ayo balikan deui ari anu diteuk-teuk ti awewe nyaeta perkara anu nyaruaan jawer kotok cicing budak leutik satok nyengir san ka hati 17 tahun kagigir ti mana dalil aya khitan dalilna ayat nu dibacakeun ku simkuring nembe geura urang bacakeun deui ayatna summa au'aina ilaika anittabi' millata Ibrahim hanifa saterusna kami geus ngawahyukeun ka anjeun Muhammad yen anjeun teh kudu turutkan agamana Kangjeng Nabi Ibrahim alaihis sapalina hukum agama nu diturunkeun ka Nabi Ibrahim teh khitan Nabi Ibrahim mah disudatna teh diteuk-teukna teh yuswana parantos 80 tahun langkung bayangkeun coba mun di urang umur 80 tahun teh jaba geus liat jaba liat jaba ngarti teu bu da teu ngomongna naon Ibrahim teuk-teuk kokocop pare siap Gusti kecek Nabi Ibrahim mah ku sorangan bakana kitab mah neuteukna ge ku kampak coba ari Cep Agus mah aduh mending ngeunah kieu imah direnceng-renceng meni jiga raja bener oh dipanggieunkeun sate soto menang bisi ti urang sisitu panggieunkeun kue deleh apa kue deleh rajik dareleh ka jero pasti aya ngan ulah hayang di deleh we wungkul boro-boro ka anjeun ka uing teh diasongkeun ngan pasaring aya di batur mah teh diasongkeun sok dibahankeun di batur astagfirullahaladzim kalepasan tong dianggap pasaring tong dianggap eta mah heureuy jadi ku pasaring ulah sok dianggap nah bahasa Sunatanya Indonesia karena I'm sorry Mr. Saring just kidding man tolong dianggap Pak Saring jangan dianggap tadi ngomong Jujun hanya sekedar main-main saja jadi tolong oleh Pak Saring jangan dianggap main aing mah lieur geus konslet kieu kumaha Pak Saring lah asal ulah nu haseum can angeus khitan ayeuna mah geuning pangyieunkeun panggung sakieu gedena meuniteun uing mah memeh ceramah teh sok aya heula ben kepret di kuring ben sabok teh tagoni sok aya di dia tagoni qasidah
tarik ting nakoana jadi totos pek ini ngalagu khitanan adikku sayang oh adikku sayang la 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 kini masanya kau kan dikhitankan la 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 menjalankan syariat Nabi Allah Ibrahim sebagai Rasul Anbiya yang dikasihi Allah tersebut Khalilullah Rasul yang harus ditaati uswatun hasanah sebagai tauladan sungguh mulia menjalankan kewajiban oh aku sayang make efek atau dijejak wow ajengan gaul ingat kunaon ibu tuh menang nyojam gitu kan aku nu bogana atuh teruskan ibu teruskan mau capek mau ibu mau dihanap nusok capek manu di luhur mun hayang nyobaan capek pindah ibu ka luhur tuh kana tuh balai gue mikirna teh ibu ka dieu naik ceramah jujun ka handap kandengekeun jadi genggerong nu di luhur mau dihandap hehehe geus lungse uing teh tadi beurang di Bandung enjing-enjing bieu di Manonjaya di pasantren Manonjaya bieu sore teh dinu nikahkeun putuna wa almarhum putrana Ceh Haji Dali kuring bieu nu ceramahna ayeuna terus ka dieu isuk rek ka Karawang nyeri genggerongna jaba beres hajat kuring teh kamari teh ajengan tos ngaresmikeun pasantren kamari teh tanggal 24 teh mun ibu maca pikiran rakyat membeureun poe Kemis poe Jumat jeung Sabtu aya sim kuring ngaresmikeun pasantren alhamdulillah Pak Haji ajengan becat bisul pasantren teh meunang itikuri sorangan ngajualan sora geus 1,5 tahun leuwih teu didahar duitna teh jadikeun pasantren weh alhamdulillah beak 1,6 miliar jadi kamari di istrenan diresmikeun poe Kemis kamari alhamdulillah sumping kata masing ka kampung Baulisung ge Pak Gubernur Jawa Barat jadi ditanda tangan diresmikeun ku gubernur poe Kemis alhamdulillah pentingna pesta qasidah modern nada dan dakwah bintang tamuna Gita selfie SOS tak uing enang guliling jang neangan gantina urut hajat kamari nah, jadi pang-pang nama pengumuman ieu teh nyarita teh bisi aya nu rek masantrenkeun ti dieu nya pasantrenkeun di pasantren Allah lain pasantren kuring mangan cukang lantaran ti Gusti Allah cukang lantaran kana leungeun kuring dijieun pasantren di Garut cek batur mah jujun teh ajengan matre capaduli teuing da jangan ngajungkiring jadi pasantren teu dihakan ieu ku aing ge tuh jadi pasantren sumping ka ditu ngaos metodena salafiyah margi sakola caket bade SMP caket bade SMU caket mung papah 1/2 kilo bade kana ojek mangga bade papah mangga gampil 1/2 kilo mah deukeut aya ti dieu kadinya ka hareup kan boleh ngan diteun sim kuring mah metode ngajina metode ngaji salafiyah jadi kitab kuning diperdalam tapi manajemen make manajemen modern masat kuring di Bandung saminggu sakali ngalongok bari ningali bari ngajar nu dikuncenanana anu ngajarna sadayana alumni ti Manonjaya nu ngajar ngajina sim kuring ti Bandung memanage pesantren eta supaya jadi pesantren anu modern tapi salafiyah ngajina serius tapi tidak picik santri-santrinya sebab saya ke depan doakeun hayang nyeun laboratorium komputer bahasa dan perpustakaan amin kamari menang ti gubernur cai rek di talangan 7 kilo supaya subur caina menang 600 juta lumayan bagian gubernurun ayeuna da aing mah geus beak ceng duitna kitu kamari teh batak sumping ka ditu nya bisi anu ti dieu masantren ka ditu alamatna di Sukawening lamun ti Wanaraja terus ka Sukawening ti Sukawening mah naroskeun pesantren Al Jauhari pesantren Al Jauhari taroskeun kadinya pek daftar ka ditu teu mahal di pesantren mah paling daftar 5.000 perak paling ge
cicing di ditu atuh rek daharna meh teu masak atuh di kantin biasa we mahal pek we ku maka hayangna paling oge 3.000 sakali dahar 2 kali 6.000 sapoe misalna kali sabulan 6 kali 3 180.000 minahkeun dahar jang eta mah ceuk kasarna nyeting sabaracan di konsep tapi jika nama moal tepi ka sakitu dahar insyaallah di pasantren mah nya ku gerbegan mapan kitu nya nu penting budak ibu budak bapak montong ngajar dog we di terminal nalangkring we di posrona sina ngaji ka ditu nya bu nya catet alamatna pokona mah ti dieu set ka Garut di terminal Garut neangan mobil ka Sukawening sakali naik di terminal Garut angkot ka Sukawening 07 pi ka Sukawening naroskeun pasantren Pajujun di palih mana gitu nya engke kukuring dilatih hayang bisa pidato non ge dilatih kuing bising ke geus gedena yang jika Pajujun heug lah teu naon ada bakat mah nu teu gablek bakat mah nya hese we tapi kan diasah mah bisa insyaallah nya diantos urang Banjar ka dari itu nya ieu pengumumannya saeutik make brosur mah da hese tah geus ibu bapak kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah ari dugikeun ka ngakitan mah enteng pak bujeng-bujeng pasaring nu seueur artosna amin kuda kikian teh make duit ceuk we teu make duit mah moal jadi bener nyeun panggung make papan make duit naon make duit itu nu susah naon ngajadikeun Chef Agus jeung si Neng jadi human resources ngarti teu mah ici sarua aing ge lieur teu make bahasa jurig ngajadikeun Chef Agus janten jalmi anu soleh aya nu hese sabab nyeun budak soleh ayeuna jeung baheula mah berat ayeuna pasaring nabat berat ayeuna jurigna geus nyiliwuri setanna geus minah rupa ayeuna mah zamannya sudah berubah kalau dulu saya tuh main di masjid loh dari 4 tahun setengah pagawean nganu lompatan di masjid ngompol di masjid kolot teu ngamek dikepel we ku bapak kuring teh nu penting budak dileutik resep cicing di masjid ayeuna budak ulin di masjid dibuburak ku indung bapana dibuburak ke ketua DKM bahkan masjid ayeuna dikaronci baheula mah uing hees teh di masjid yang babaturan teh ayeuna mah eueuh budak sare di masjid dibuburak ku kolotna buruan masjid geus beki arawa matak budak beki jauh ka bedug akhirna budak ulina di posrona bae dituna di terminal jebrok saeutik jadi calo nya sabawang-bawang budak di masjid waktu sholat pan sholat matak laguna ge lagu ngelingan dur bedug maghrib da bapak baheula mah teu kudu capek nitah budak teh heh sia ulin wae pamali teh pake badalina teh ngan hiji pamali budak teh geus lalumpat ka masjid karek ku pamali ge ayeuna mah pan boro-boro ku pamali Quran dibacakeun hadis dibacakeun pan budak teh ngajarawuhan we anger kadeunteus sieun dur maghrib ngong nyanyi tasora bedug batur tanda geus magrib geus mitarere ulin ngajak ka masjid belaku ulon hibar layung ngajak muji kayang agung eta lagu da lagu teh ngelingan baheula mah lagu-lagu baheula da aralus atuh Bu saeutik tapi ngelingan pelangi-pelangi alangkah indahmu merah kuning hijau di langit yang biru pelukismu agung siapa gerangan pelangi-pelangi ciptaan Tuhan tauhid deui we lagu teh keur ngelingan anak ame inget kana jasa indungna kasih ibu kepada beta tak terhingga sepanjang masa hanya memberi tak harap kembali bagai sang surya menyinari dunia genah pan ayeuna mah lain lagu teh teu kaharti teh tapi aneh ti miti orok pikan ini apal kabeh kutanya mama kenapa mukaku tak mirip papa gitu lain laguna teh ibu lagu saat teh Bu Peter Pan eta nini nyaho Peter Pan amit gelo Bapak Jujun ieu mah nini gaul lain gaul saya teh berenyen
ini bari nyupah lagu Peter Pan. Kutanya malam, dapatkah kau lihatnya perbedaan yang tak terungkapkan, tapi mengapa kau tak berubah? Ada apa denganmu? Oh. Ampun aing mah baheula mah pun biang ajengan nutuan parete bari sholawat pun biang almarhumah Allahumma ighfirlah warhamha wa'afiha wa'fu anha pun biang mah bari nutuan parete Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Eta kuring mikir rek teu barokah kumaha sangu nu di dahar ku kuring jeung ku kulawarga nutuan parena ge di sholawatan. Ibu-ibu ayeuna pan lain sholawat keur masak teh kuduna mah ngadoa bisa barang haram Gusti sing bersihkeun, sing jadi sungsum, sing jadi tulang, sing jadi balung, jeung anak kuring sing mencerangkan otakna kitu atuh paransahan ai keur masak dahareun teh. Ieu mah lain atuh paransahna teh ku lagu ayeuna mah bagai bintang di surga. Nu kitu patuh. Sim kuring asup ka jero kamar mandi bari mani teh bari heheotan daga gedor pun bapak teh. Jujur sia jika Yahudi mani teh lain eling lain maca doa gitu kolot baheula mah ayeuna pan lain budak nyanyi di kamar mandi inungna nakolan katel bapana oyak-oyakan meja makan gerowok budak di kamar mandi jujurlah padaku bila kau tak lagi cinta tinggalkanlah aku bila tak mungkin bersama jauhi diriku lupakanlah aku selamanya ngekok bapana oyak-oyakan gelo pati ngeunahnya ngonang jujun mah sagala aya ngonang Peter Pan mahal pasaring ngonang raja mahal ieu mah kabeh aya anak murah meriah. Halo leuleus rajana can nginum jadi leuleus baheula mah budak ya beres dur magrib tepan init make cempor-cempor acan init make obor-obor acan ka imah ajengan teh di alajar ngaji abata saja akho dazaraza sashasa datadha ghafaqo kalamana wahala ayat pek dieja bak jabar bafa jabar fasin jersi jabar ya heeh bener sin jabar sarbo jabar bao ain hajabar asar bo bageula ain apa astagfirullahalazim berat budak keur nonton TV datang bapana jang salat ke pa film rame mana heueuh nya di jam sabaraha jang film teu ngabejaan bapak tita tadi gelo ayeuna mah iblis jeung setan ngahiji di imah. Jadi hese nyen anak soleh, tapi hese itu bukan berarti mustahil, tidak mustahil. Bisa Pak Jujun nyen anak soleh? Bisa. Siapa yang mampu menciptakan anak soleh? Tidak kepada siapa-siapa, tapi anak soleh dikembalikan kepada pendidikan orang tuanya. Mata cek Nabi nyen anak teh kudu kompak, beh dituna ngadidikna ge kudu kompak. Kullu mauludi yuladu alal fitrah fa abawahu yuhawidani ayu nasironi ayu majisani ayu baragajoni ayu jagarni tukang mabok nih tukang gelut nih tukang zinah nih hitung bapana kudu kompak cek psikologi perkembangan mah ari anak teh kudu boga dua figur punten pasaring sanes mamatahan ngojai kameri hiji ka anak mah kudu aya nu tegas nu heuras biasana nu tegas jeung heuras bapak ibu bapak sok tegas tara sok heuras nah mau jadi anak saya heuras mah dua kudu anu leuleui lemah lembut penuh kasih sayang figur pengayom cek bahasa legegna yang tadi figur otoritas yang kedua figur afeksi siapa ibu ngadidik budak mah pasaring tong diheurasan ting kuduanana tong dileuleyan ting kuduanana sabab lamun Chef Agus diheuresan kuduanana bisi kabur dileuleyan kuduanana ge bisi ngalunjak contoh Agus teu salat cek mamahna teh Agus kasep bager menak geura salat kasep cek Pak Saring sumuhun Raden Raja anak emas apa mamahna kitu pasaring kitu lamun Agus daek salat tah ceuli iya celi cek sairung naon sababna sabab budak ngalunjak sok aya budak ngalunjak ka kolot tang osok
eta teh gara-gara salah didikan. Ah mun kitu mah Pak Jujun rek diheurasan